berkomunikasi karena memang mau berhenti. Ya ya, bisa leresna wajah mereka ini itu rampok kawan. Aku belum buka sabit namun di alit kasebat ngaran tos dewasa para wargi kalian. Aku pakai turki kaca turkin laku minta umpahan kasebat bermurmatu banyak kawan kawan kawan. Oh, sudah ingin kalau sudah. Oke, saya akan dalam kawitan bae judulna Elis Ani. Ye dongeng para mitra karangan Koswara di bagian kahiji atau di bagian munggaran. Desa Minggu lilana maisa gerimparna. Malahan mah para wargi geus teu asup sangu-sangu acan. Mumatak pantas we awakna begang naker. Beungeut ge nepi ka sepa. Katingali kanyos haropa. Malahan mah nu aya ukur nangkarak bengkang di luhur dipan. Nu ukur di amparan kusama. Temake kasur-kasur acan da puguh teboga. Sorana geus haros-hos malah ampir teu kadenge. Harita teh. Ai Elis Ani nyata anakna mojang geulis bentang lembur suliplak. Beurang peuting tara jauh tinu jadi inung. Es tumi ngagugulung we kanu jadi kolot. Kahayang namah mawa nu jadi inung uubar ka dokter. Ngan kumaha atuh da puguh kahirupan manehna. Nu heureut pakeun pungsat bahan es tumi geus teu kaduga keur namaan nu jadi kolot. Jabati eta apanan maisah ge mungeun diajak uubar teh. Warga lembur sudiplak beurang peuting. Salila lima poe tara jauh ti maisah nukir gerimpar. Jaba ditungguan teh. Jaba tinungguan teh nukir gering. Ditungguan dan nukir gering teh oge ngebeberah kami mojang Elis Ani. Sangkan teh kalaleban teuing ku ayana saperti ayeuna. Nyakitu deui bangsa dahareun ge padangiri. Sanyana mah ngirim teh kanu gering, sangkan didahar kunu gering. Nganyakitu da nu geringna geus emungeun barang dahar naon-naon. Ceuk paribasa teu kararaban cai-cai acan. Da teu kuat cenah para wargi sadaya pikeunna manehnaan ngelem cai. Nyakitu deui Elis Ani milu hoream barang dahar. Nu mata kadaharan teh mubadir tara aya nu naya noel acan. Di jero kamar peuting harita bada isa Elis Ani diuk dina bibir dipan. Keur ngusapan dada indungna nu renghap ranyu. Bangun capek. Dihanap aya buju manah. Pamajikan Pak RT jeung Mini Isih. Katut diuneh jeung Nyi Iwi. Tatanggana nu pernah imahna teh di beueh kulon. Sedang di patengahan Pak RT Atma jeung Aki Ahmad. Kalayan dibarengan ku Mang Adung katut Mang Ukra jang Ukra sarua keur ngariung najadnya ngarobrol ngahajah teu tarik da bisi ngaganggu atawa ngabangreungan kanu keur gering malah mindeng di antara malanehna narik napas panjang dibarengan ku perasaan ngarasa watir kana kaayaan maisa demi umur nama Isa tacan kolot-kolot teuing paling meureun aya 47 taunan mah nanya kitu alatan salilana tunggara jeung sangsara utamana mati saprak ditinggalkeun ku salakina bari jeung teu ditinggalan naon-naon pantes mun katingalina siga geus kolot pisan siga geus nini-nini komo ayeuna mah katamahan ku gering ripu. Penyakit ungap nu biasana datang sabulan sakali. Utama nama mun capek teuing tas kulit tanur atawa digawe sejen. Atawa mun tas katiris titirisan. Ayeuna kanceuh deui malah maleuwih parna leuwih ripuh batan biasana. Bari jeung embung diubar ku naon-naon oge. Majar teh pasrah, majar teh bosen hirup. Majar geus eueuh harepan deui hirup ieu ku melendang di alam dunia ieu. Ma, geura damang atuh, Ma. Geura sae deui.
Lisa nyuuh kana dada indungna bari jeung nyedruk ceuri. Indungna para mitra ngaregeh napasna. Bari teu ngomong naon-naon nu aya mah tibang si panono ceuleuy. Padana panona ceuleuy nepit ka lalangit kamar. Bangun anu jararawuh paningan. Ma, itu ayah kue bolu pangintun tibu RT. Sarang ayah gendang pamarin nabi empu. Dituan ya emaknya. Nah emaknya gak ada manggeli. Lis Ani ngomong pegat-pegat bari nawar kendahari. Pangirin kita tangana susuganan inungna Maisah daek barandahan. Tetepan Bu RT bareng jeng panetepna anini isi katut sama Nyi Iwi jeng diuneh manco kawaruga Maisah nu masih keneh ngajepat disimut samping kebat nangkarak bengkang bari kaayaan matak dikawatirina sarua kabehana nagerumeng hapanda malah nini isi milu nyarita dumaruga Nyai urutkeun eta kahayang si Nyai teh susuganan atuh hidup bisa cager bisa jajag deui ari daek paranggahar mah liana pating arungeut malah mah yeutna ayeuna mah ngadeukeutan ka leutir gering nyiwi ancapan kana ditutup atuh leutir nyiwi ancapan kana pasar nu gering ngareret ka nini isi ngareret ka disejen ret leuh ka nini isi maksakeun imut magang imut mengandung pangeri pohara jerona kadenge sorana lalauna mater bawi bari bibir matiban ini yang sahadoi lamun lain jeung tatana kana ieu mah nu asa rehat nu jarajag marengan hideup anu keur dina kaayaan deui kancang sageur ambulan mah yeu ka ibu RT kana kabelana karena perhatian sana berat tanggung berat tapi makin anak abdi pengkak Bu RT abdi minta batang sakyo ketiasa hilang tarima karena segala rupi saya ibu Maisah netip cileye kabijumana Bu RT nyekelana kana pigelang linguna Maisah bangun anu nya-nya nampokin perhatian jeung kadegehna kana keurgeuna ulah teu saur atuh eceu meuli piharep mah geus eceu engga ada mandeui memang kitu pisan harapkan sadayana oge jauh kana kejadian etate kayaan Bu RT sempurin kudur sanyan matan di tempat beri tak nyeri bila isya bumata amohan karena isya tak beri para mitra mungkin harus hosna kerhari sama isya rupurin bayi dua lemina ditumpang ikin dihulung darah dengin jadi indung itu kedali sana kedala carita anak bangun anugus pegatan harapan bangun anugus seputus asa gaur cerik tarik bakaral nyemojan tulis ani cerikannya nyerian bari nyuh kana dada nu jadi indung nu kireng hapran
Na, ulang nyarios gitu, anggur enginya ulang ke kota, ulang lalano, ulang ke dokter, mang, orang emang, ngadama. Ah, mending gitu, Nyai, kumutkan, kada kahayang si Nyai, ah. Usua di anak Nyai, teh, kasih dapisan halus, na. Ngarang gancang cagur doi, babaku nama, hari dibawa ke dokter, na. Ayo, kami ngetang ngawal nama-nama nama itu. Nutri Yogi mah ngarah itu tiasa damang deui. Tak kering-kering kokoh kanana Bu RT. Dia yakin sakitunya ahinya mah kama itu. Bari anger turun napas masih kenehnya ngerge pegat-pegat. Para mitra nutri gering harita teh cuma itu. Sohela para wargi anu mulia ngasa helang. Ngasa helang. Ngasa helang. Rasa watir pang-pang namah ningali bengit nu jadi indung. Bias koneas panon haropa. Mane asa kiamatnya nya keur manehna. Mak rek kita kahida. Rai bentak panona celeuy. Tapi kitu ge hidup dae. Teu mah teu naon-naon. Ulahnya lios gitu, Mak. Abdi kersa mah ngasaurkeun bade miwarang naon ka abdi teh, Mak. Syukur ayeuna tepungan bapa hideup. Maksudna, Mak, titah ka dieu mah hayang pangih salol, Mak. Mak rek amanat ka bapa hideup, cik anaki. Mangga, Ma. Najan hatena ngarasa cangcaya naha bapana baris daekeun atawa moal diajak. Naha baris daekeun nohonan kana kahayang nu jadi indungna atawa moal. Eulis ani nyangupan najana ka najana manehna najan kumaha. Teu hayang manehna nguciwakeun nu jadi indung. Ma, mugi masing tenangnya, Ma, ulah seueur emutan. Ayeuna eus bade mios. Ulah henteu anaki. Bapa hidup supaya diajak. Supaya daekeun ka dieu geulis. Ma Isah ngarang ngaharepkeun pisan nu jadi salaki. Najan geus papisah welasan taun daekeun datang kajen ukur salol oge. Mana, Ma? Lis ani cengkat terus ganti pakaian.
sahanteuna rek nyaba ka kota, terus atuh manehna sasahat kanu araya di dina. Mihapekeun nu jadi indung ka Bu RT jeung nu sejen. Hal eta disanggupan ku sarerea ge bari jeung ngapapataha ka Nyi Mojang. Sangkan titih rintih, ulah atu gereges gedebung bisi getah sarupate, ulah getah sarupate. Sing bisa nyarita kanu jadi bapak kudu malapah gedang. Geus aya para mitra di patengahan terus. Lis ani bebeja ka Pak RT jeung ka Aki Ahmad. Yen manehna reka sumedang heula nepungan nu jadi bapana. Barang ngadenge Nyi Eulis nyebutkeun pamaksudanana, teh burung ngagebeg Pak RT, Aki Ahmad jeung nu sejen. Kutanya ye, reka dayeuh nya. Mohon rek nepungan Tuang Rama. Sumuhun Pak RT. Ayahnya on, anak ping, pangnya hidup. Maksudnya mereka yete bapa hidup, ayahnya on. Tubuh tadi mada terjelas kadengena omongan Ma Isa. Atu para mitra sadaya, on kitu deui Aki Ahmad. Ulantaran teh nyaho jadi pantes we manehna nanyakeun teh. Kundiang palayan heula tepang sareng anjeunna Aki. Atu para mitra saterusna Eulis ani nerangku. Oh, putan kitu. Oh, nyamuga-muga we. Atuh kersaeun ka dieu, apa hidup teh anak ki? Mugi-mugi we ki piduana we nu kasuhun. Diduakeun pisan bageur geulis cing atuh. Rek Aki Ahmad ka Pa RT baripok. Yang RT, najan kumaha pamaksudan si keis teh kudu dirojong ku urang ieu teh. Naeta neang nu jadi bapana. Kantenan we Tuki. Talayan abdi ge panujuna keur kana pamaksudan keis teh. Rek Pa RT kajang ukra. Ukra? Pa, aya naon pa? Atuh giak nembalana bari mencerong ka Pa RT Atma. Anu ngajak nyarita ka manehna. Bisa kana motor lain? Biasa. Tema eta jajakan umurna. Iseb 2 tahun ti Eulis ani. Bari jeung sanyana manehna asalila ieu. Apana naksir ka Eulis ani. Manehanana ge ngarti kana maksud Pa RT nanyakeun kitu. Najan maksud sanyana mah tacan dibejakeun sajelas-jelas. Eulis ngareret kajang ukra nu direret imut. Ari Eulis mah harita kalah tungkul, marengan hatena nu tagilur. Bersyukur we, bawa motor bapa tu dihareup. Anter Eulis ka talunnya. Oh, mangapa? Ye kuncina ye. Mangapa, mangga? Ukra nampanan kunci kontak ti Pak RT. Bari karis karasa gumbira naker dibere tugas pikeun nganterkeun Eulis ani. Aya paribasa para mitra sadaya, aya jalan pikeun muntas, mobok mangi gorowong kasebutna. Bari terus nangtung harita keneh ngaleos miheulaan kaluar. Malah tekung silila ti harita geus kadenge sora motor disada. Nu anyara dihirupan. Cing Nyai diduakeun cing salamet. Kalayan ramah hidup kersaeun diajak ka dieu. Padahal sawios abdi nyalira da teu kedah sareng Kang Ukra Pak RT. Ih, ieu mah teh peuting anaking. Ieu katalun teh apa jauh nu matak asa kaya salah. Nah, Nyai daek dijajapkeun ku Jang Ukra. Ih, marukan teh. Kumaha atuhnya ngarepotkeun? Kalah kasemu bingung. Deh, cik-cik Nyai ka ditu hawa tos ka tuang ibu. Padarat ti dieu mah jauh atuh. Oh, leuwih gancang, leuwih alus, Nyai. Malah mana kapala imah hidup bisa gancang kalaksanakeun. Berah geramiang kan itu. Najan hate takibur jajantung ratu deburung Eulis ani nurut. Harita manehna kaluar para mitra di tengah imah. Barang geus aya di buruan, henteu loba carita naon-naon. Celak we kana sadel motor, dius tukangeun, diuk tukangeun Mang Jang Ukra. Malah geus kitu mah dius para mitra motor teh ngabiur. Ngaso heula ngaso.
harita ngabiur kawetankeun. Sakedeung ge para wargi sadaya atuh. Harita teh memang geus nepi ka sidang Taman Sari nu geus kaliwatan. Kebat kawetankeun. Ngan barang datang ka palebah Astana Cina Pasir Malang, motor ujug-ujug eureun. Bangkaning kaayaan pohara jemplingna. Atuh para mitra sadaya, imah pasarip ge nu pernah nakencaeun astana kaleureun jalan geus jempling. Eulis Yani gancang turun. Kunaon, Kra? Duh, kais lah ujug-ujug paeh geuning. Ukra semunu bingung, bari terus nyetanarkeun motor. Kumanehna harita dialak ilik dioprek untung caang bulan jeung kasorot ku lampu tina teras imah pasari. Jadi teu poek teuing leungeuna Jang Ukra uyup ayap kana motor mariksa kana busi jeung nu sejeng. Ari Eulis Ani anu memang para mitra geus diberean teu resep ka Ukra. Jol boga sangka anu lain-lain. Ngarasa curiga kana eta kaayaan bongan motor ujug-ujug eureun teu pupugu. Numatak pok atuh harita nyarita. Ulah nyeun alesan numatak teu kaharti tuh Kra. Ih, ai masuk eis. Ukra eureuna mariksa motorna nu aya mencerong ka Eulis Yani. Nya ulah pura-pura mogok atuh najan kumaha Eulis ge ngarti kana maksud Ukra teh. Hartos kumaha Eulis teh? Tetap adab nyaritana najan kumaha Ukra ka Eulis. Salila ieu ngajenan pisan. Wanya motor salus-alus make ngadak-ngadak mogok. Mana kitu ge Ukra ngahaja we hayang ngalaksanakeun masuk teu bener ka Eulis. Bener henteu. Ukra nyampeurkeun ka Eulis. Ah, beuki teu ngarti we keur Kang Ukra mah is. Malah salila ieu karasa ku Eulis. Yen Ukra aya perhatian ka Eulis. Ayeuna aya kasempetan dalam kesempitan. Pantas mun Ukra neangan jalan. Geusan nyacapkeun ka panasaran bener henteu. Ukra nyekel kana pigilang leungeun Eulis, tapi gancang dikepeskeun ku Eulis Ani. Bari munur salengkah paneuteupna terus muncereng. Bari dada turun naik ngoyageun gunung sakembaran anu harita katingali nyengseun. Is, memang bener Ukra naksir ka Eulis. Ngan Eulis ge terang kana kaayaan Ukra, yen Ukra teh kudu jalma patulalis. Jalma sangsara kadungsang-dungsang. Jalma anu memang kokoronyoso malalat rosa jalma miskin. Sedang Eulis najan kumaha. Baheula ge apan jadi jalmi sagala aya. Ngan ayeuna kaayaan kieu sabada gan Abdul ninggalkeun tuang ibu. Ngan tetep we Ukra mah ngajenan ka Eulis. Sarua we jeung kabeh tatangga ge ngajenan ka Eulis. Nu yakin Eulis teh matak dipika ajrih ku sakabehna tatangga di dieu. Matak muga-muga Eulis ulah nyangka goreng. Ulah nyangka nu lain-lain ka Ukra atuh, da Ukra mah moal nyeun tindakan nu goreng patut. Benernya? Nyaan sumpahna ge. Kajeun paeh ngadahadak yeuh tibatan Ukra aya maksud ceja ngagegeuleuh atawa ngarurujit ka Eulis mah. Dinanyana ge boga pamaksadaan hayang ngahiji, tapi lain hartina ngagunakeun jalan nu teu munas sabah is. Sing yakin atuh sing percaya ka Ukra, da Ukra ge tuh jelema bener lain jelema teu eling. Meni ngahinis pisannya. Dariana keur nyaritana Ukra bari jeung susumpahan sagala rupa, bakatingku hayang dipercaya ku Eulis Ani. Nyalah ayeuna mah percaya, da can aya kajadian naon-naon, nu pentingnya akalan sakan motor bisa hirup deui. Nara Eulis bisa gancang pangi jeung apa. Teburung Eulis Ani rada leuleuy nyaritana. Ukra para mitra ingkah tihareupeun Eulis Ani. Terus manehna dongko mariksa deui mesin motor. Breh teh ayeuna mah kakara kapanggih geuning atuh selang bensin lesot.
sigana basa tadi ngagejlug palebah parapatan Bojong Bino, para mitra Bojong Inong meureun lesot nate. Ya parapatan Bojong Inong cenah. Ya daerah Sumedang ya para mitra daerah Resentena mah nganyangakeun ka urang Sumedang. Para wargi anu mulia dibarengan ku hate bunga. Gancang disambungkeun deui selang diasupkeun kana saluran bagian mesin. Distater guruhurung atau gancang ukra ngajak ka eulis Ani supaya unggah kana motor. Geus kitu mah biur maju kawetankeun. Ngaja digancangkeun lantaran hayang geura tepi ka imah Nagan Abdul nu ditalun tea. Jemplingna keur kaayaan di imah Nagan Abdul. Jalan talun atu harita teh anu nomer pangeusina siga nu geus sarare atun pangeusina siga nu geus sarare imah agreng atu para mitra sadaya pahareup-hareup jeung kantor kalurahan panto-panto nanutup di teras ge taya sasaha nu katingali iwati mobil di garasi belah kaler. Ukra jeung Eulis Ani ngajanteng sisi jalan. Rek asup ka pakarangan ge teu bisa lantaran pager beusi satangtu. Atuh para mitra pantona dikonci. Jadi sing besaha bae nu datang najan sakumaha pentingna ge hayang panggih jeung Gan Abdul anu sapopoena jadi pengusaha kasohor di Bandung cenah mah moal bisa. Ngaso heula para wargi, ngaso. Kaler taya jalma nunggu lampreng saurang oge nyakitu deui imah-imah geus narutu kituna teh pantes lantaran wewengkon talun nu pernah naweteleun walungan Cipeles jauh ti Karamean. Jalan utama apanan aya di kuloneunana sakuleuneun walungan Cipeles. Eulis Ani masih kene bingung mangkaning hatena terus inget bae kanu jadi indung. Indungna keur gering parna, indungna nu geus amanat ka manehna. Sangkan bisa mawa nu jadi bapa. Bapana nu ayeuna geus kawin deui ka sejen jalma, nyatana kabu endah. Randa beunghar urang ranca kalong nu saterusna nyieun gedong. Bubuara ditalun bari dina kaayaan lubak libuk atau sagala aya, sagala boga. Bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah. Berat benghar ku banda. Kumanya kera gening kia kaya nana. Eulis Ani ngegerendeng ngebrehkin hatenu pinuh kabingung.
Ukra gebet sarua bingung. Kumatunya is. Kangge bingung ieu teh ngahareupan nu kieu mah. Neangan akal tuh kra. Akal kumatu is. Nya kumaha we ngarahasil maksud. Najan kumaha eulis perlu tepang jeung bapak. Kiatunya. Ukra ngoloyong ka deukeut panto beusi atuh para mitra sadaya namung hanyakal waktosna seueur. Dugi ka dieu heula para mitra carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Anu. Karangan Koswara dina bagian kahiji aya salaluan ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapu nyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga permios.